sadayana anu teu acan maca teraskeun apalkeun talar surat Kahfi 10 ayat anu sok maca teraskeun apalkeun talar pangjaga tina fitnah dajjal. Cerita Dajjal tinggal kitabna Fathul Mubin Syarah Al-Ma'in karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, hasiahna Imam Madabidi tinggal tentang Dajjal. Dajjal teh makhluk anu berbahaya, nepikeun ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW masihan peringatan awas eta Dajjal bahaya. Memeh datang Dajjal raksasana datang heula anak buah Dajjal. Tuh dina kitab ulama disebutkan qad ja'atil ahbaru an khairil waro la ya'tiyad dajjalu anil akbaro hatta taji aqablahu dajjal jila kullun yaludu bi tariqin batilah. Geus datang hadis di Kangjeng Nabi pangsaya makhluk layak dia dajjalu anil akbar moal datang dajjal raksasana. Nah hari itu gede disebut raksasa 40 meter ya. Mama sampul kitabnya Islahul Balid. Coba lihat anak Islahul Balid. Karena Mama sampul mual akan datang dajjal raksasana hatta taji'a qablahu dajjal jila sehingga datang heula anak buah dajjal. Memeh dajjal raksasana datang, memeh dajjal raksasana hadir di sekitar urang, di hadapan urang, anak buahna heula ayeuna. Ta anak buah dajjal ayeuna geus di mana-mana, geus pinuh ku anak buah dajjal. Kolun yaluzu bi tariqin badal kabeh eta anak buah dajjal nyalingkur dina jalan salah nu dibacana mah hadis Nabi jeung Quran, nu dibacana mah tafsir Quran jeung hadis Nabi, tapi ngacak-ngacak agama ceuk mama sebut nyalingkur dina jalan salah nu dibabaca mah Quran hadis tapi ngacak-ngacak agama. Ngacak-ngacak agama, Quran dipungkal pengkol semua. Hadis Nabi dipunggal pengkol luruskeun lamun maca hadis kudu make guru jeung tafsir teh sarah mun Quran mah tafsir ai hadis mah sarah anu nyarahanna ceuk mama sempur dina kitab Tanbihul Muqtarid. Hei ikhwan muslimin, lamun teu nyaho kana makna hadis, lamun muskil hese kana hartina hadis tanyakeun ka ulama tayangan dina syarahna pan kitu jelas. Ari ngaji henteu ari ngahartikeun hadis hayang pang pinterna ta eta anak buah dajjal. Akhirna teh ngacak-ngacak agama jeung ngacak-ngacak masyarakat, ngacak-ngacak negara. Nasab Nabi anu geus bener eueuh nu protes zaman baheula ayeuna disebutkeun Ba'alawi batal, Ba'alawi henteu nyambung ka Rasulullah panuanian jelema kos kitu mah untung teh kufur ge. Kutub Haddad Raja Wali disebut palsu. Ratib Al-Atos Imam Umar bin Abdurrahman Al-Atos Saibul Ratib disebut palsu. As-Segab disebut palsu. Al-Atos Al-Habsi disebut palsu. Wanian eta jelema kamari. Tuh. Ayo kupingkeun sekedapnya. Meh jelas isi pajar cek abdi. Mama sempur kitabnya Islahul Balid fi tarjamati qali mufid. Qad jaa fil hadisi an haril waru la ya'tiya dajjalu anil akbaro hatta taji aqablahu dajjal kullun yanudu bi tariqin batilah. Geus datang dina hadis ti nabina moal datang dajjal anu panggedena hingga datang dajjal samemehna nyalingkurna kabeh ge jalan batalna. Ari dajjal mimiti ngajak agama Imam Sapuri nu nadawna
Ari dajal mimiti ngajak agama geus masur dina hadis geus sugema dalilul falihin geus dalilul falihina geus caritakeun coba motola masing dihartikeun dalilul falihin teh sarahnya disolihin tadina eta akhirna teh ngawut-ngawut ka agama ngahartikeun sulaya jeung ulama Quran jeung hadis eta geus beres runya rinyu maca Quran teu beres hei ihwani masing pageuh ka ulama bangsa salaf ulah nyingsar ti agama sumawona ulama ahlu bait nabi karuhuna Hasan Husain cucu nabi karuhuna Hasan Husain cucu nabi ceuk moal sampun hei ihwani masing pageuh ka ulama kade cekel bangsa salaf di baheula tong kiai ayeuna nya kiai ayeuna ge ari bener mah tuturkeun nyana teu bener pula ari nu baheula mah nu geus malaot yakin benerna pancitarna seueur hei ihwani masing pageuh ka ulama bangsa salaf ulah nyingsal ti agama sumawona ulama ahli bait Nabi Habib Umar bin Hafid, Habib Rizik Sihab, Habib Jen bin Semir, Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki, Habib anu ari aya kana ayeuna ku abi di guruan eta. Habib Umar bin Hafid disebut Yahudi. Itu kira-kira pinter mana tuh itu dia. Jangan terpengikutna nu lieur mah. Pengikutna nu lieur sumawona ulama ahlu bait Nabi karuhuna Hasan Husain cucu Nabi terus kasih Yasin Padang muji cekel Yasin urang Padang anak Isa ali muda patwana teu asa-asa ayana teh di negeri Mekah nu mulya ulah pisan jeung Yasin pas Syekh Yasin teh Syekh Yasin Padang Syekh Yasin Padang teh di Mekah karanganna seueur abi gaduh Qaidul Janniyah usul fikih terus Pak Abdul Khabir alanah di taisir anu nyebutkeun wayah wa tahrumu qiraatul Quran inda man yasrabul juhon haram maca Quran deukeut nu ngarokok tah Syekh Yasin Padang padahal anjeunna sok ngarokok Syekh Yasin Padang sok ngarokok tuh cek anjeunna tong nurutan tuh padahal sok ngarokok tapi ka anak buahna nyebut tong nurutan haram maca Quran deukeut nu ngarokok aina tuh patul madiah mah haram ngarokok deukeut nu maca Quran jadi mana nu teu heula cekel Yasin teh Syekh Yasin cekel Yasin urang Padang anak Isa Syekh Yasin bin Isa Al-Padani Syekh Yasin bin Isa Al-Padani urang Padang di Mekahnya guru abdi balik ka Mekah cik mama sepur tepangan Syekh Yasinnya ngantuk anehnya mun di Syekh Yasin tong diturutan nu teu hardi mama sepur nyarita ka guru abi nyarios abi di Mekah tepangan Syekh Yasin guruan ku anjeun alam ilmu nya salila anjeun di Mekah 2 bulan guruan Syekh Yasinnya yang mun aya nu aneh nu teu kaharti nu beda jeung mama cek mama sepur tong diturutan mohon guru abi ka Mekah pas ngiringan ngaos di Syekh Yasin Padang itu jelas bisa wow heuh ka mama sepur tuh ieu cenah tilmin Syekh Bakri Ahmad Bakri mohon di jero kamarna aya TV itu sedangkan mama sepur ngalarang pisan ngala TV cek guru abi eta mah TV teh khusus pelajaran dakwah Islami eueuh pelajaran naon-naon deui eta unggul jadi rupana TV da jeroana pelajaran khusus anu eta unggul matak tong diturutan ai bangsa urang mah diturutan jamaah ti Purwakarta wih di Mekah jeung abdi mesel TV cita atuh di ditu we Jakarta mulai TV mah
Wih, berkah dipilih dia. Berkah naon acara lagi hebat udah di setel di urang mah gitu-gitu kene. Paling iklan sabun leuk capluk teh. Sabun capluk jeung Lifebuoy. Aya nu diiklankeun mah sabun. Aya anu diiklankeun keur mani teh make baju. Ati iklan sabun mah sabunna mah tong sagal bari mani. Dolaka-dolaka kene mah nya. Aya iklan balsam gini nya, aya awe nangkuk keur dikerok. Temongna iklan balsam aja balsamnya tuh tong segala awewe nangkuk dikerok tomongna aneh. Iklan kaos kaki ieu mah ditinggalikeun jeung ping-pingna pan make kaos kaki tah eta kos kitu TV urang baheula teh komo ayeuna. Tuh tah cik mah masuk tong diturutan nya we cek guru abi bener jelas saya hasil padang aya TV di jero kamarna pada mah tara disetel jeung eta hungkul anjeunna ceramah kana TV geun narima ceramah ti batur ditampi jadi sanes jang lalaju eta ulah turutan jeung mama sebut cekel Yasin urang Padang anak Isa alim muda alim ngora kene wong alim muda fatwana tu asa-asa dipuji ku mama sebut da yuswan teh sahanapeun mama sebut ayana teh di negeri Mekah nu mulya ulah pisan jeung Syekh Yasin pas sia ulah sulaya jeung Syekh Yasin dan nyaritakeun bab Dajjal itu mungkin Dajjal bakal datang kade cegang di Nabi Dajjal teh bahaya ayeuna ge geus ngaruksak anak buah Dajjal teh. Contoh anak buah Dajjal nyaram adahan anak buah Dajjal tah nyaram make jilbab tah ka jelema Islam padahal tong make ai nyaram mah ulah ieu mah nyaram ibadah nyaram kana ibadah miwarang kana maksiat ta eta ulah budak sakola titah make kondom ta eta nitah maksiat tah Dajjal anak buah Dajjal. Kudu kumaha carana nolak pitah Dajjal baca surat Kahfi 10 ayat talang saya memeh bobo baca 10 ayat cahayaan badanna mancar ka langit cek Rasulullah SAW abdi oge mun naik bobo sok maca saya namanya ditalang mun teu katalang dibaca kita 10 ayat nepikeun ka rosyada itu surat Kahfi ibu bapak abdi ngajajakeun ti Habib bin Habib kamari sareng jeung abdi jalanan ka Ashabul Kahfi. Ari Ashabul Kahfi teh pemuda imanna kuat. Iman teh penting pisan kade ibu bapak sepuh anom anak incu urang kudu dipupuk imanna bisi ibu bapak maot aki nini maot awas anak jeung incu teu beun iman. Anak incu imanna teu kuat bahaya kuatkeun imanna heula kuatkeun tauhidna kumaha carana didik aqaid ahli sunnah wal jamaah didik Quran jeung hadis didik kaul-kaul ulama titawau jeung hadis Nabi titawau jeung pendapat-pendapat kalam-kalam ucapan-ucapan para ulama eta heulakeun sanajan sakola SD bios sakola SMP bios tetep eta heulakeun tauhid fikih tasawuf. Tah geus dibaca abdi ngajajakeun ti guru-guru abdi kamari mah ti Habib Umar bin Habib. Kalorosan sasarna jarahna di Ashabul Kahfi. Anjeunna ngajelaskeun kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Id awal fit jatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Tah ngajelaskeun eta Habib Umar di masjid Ashabul Kahfi. Id awal fityatu ila kahfi ketika pemuda-pemuda itu menteri jabatanna tinggi pangdeukeutna jeung Raja Dahyanus ieu menteri nu genep dekat jeung raja pangkatna tinggi derajatna luhur harta bendana seueur kedudukanna ge di dalam kerajaan kusabab imanna kuat titahnya mah ka raja anjeunna langsung naftu. Jadi supaya jelas. Warbatna ala qulubihim. Kami
Walobatna ala kulub kami nguatkeun kana hatena eta Ashabul Kahfi. Ketika cek raja maraneh kabeh kudu nyembah ka aing sebagai Tuhan. Eta Ashabul Kahfi diberi kuat iman ku Allah. Padahal raja galak kabeh dipaehan nu teu nyembah ka raja, termasuk menteri-menteri pejabat-pejabat anu teu nyembah raja dipaehan. Anjeunna langsung walobatna ala kulubihim idqam ku Allah dikuatkan hati Ashabul Kahfi ketika anjeunna ngadeg raja ngomong gitu kita jawab langsung faqalu bari ngomong rabbuna rabbus samawati wal ard lan nakuma min dunihi ilahan. Rabbuna pangeran kami rabbus samawati wal ard pangeran langit jeung bumi lain maneh raja pangeran langit jeung bumi nu nyieun aing nu nyieun langit jeung bumi Tuhan aing nu nyieun langit jeung bumi Allah Ta'ala lain sia tah dibere kuat batur teu ngomong nu genepan ngomong lan nad'u min dunihi ilaha kami moal nyembah ka pangeran selain Allah komo kasia laqad kunna idzan syatata lamun aing boga tekan aya pangeran selain Allah nyata sia laqad kunna kami geus ngomong syatata ngaco cek raja naik nyembah rek dibunuh cek pemuda nu genepan maksalmina tamliho martunis nainunis sarubunis dunuanis nu katujuh palias tatunis tukang angon benteni menta waktu sapeuting rek mikir dibere waktu sapeuting isukan mun teu nyembah dibunuh ti wengi musawaloh ieu tahta kerajaan ieu jabatan menteri ieu jabatan nu sakiluhurna urang piceun ku urang buah urang mangkat kaguha urang nyembah ka Allah ame tenang keun harta benda moal dibawa maut harta benda tahta kerajaan jabatan pangkat moal dibawa maut geus kajeun teh aing fakir miskin teu kenal urang mangkat beuyu mangkat kabeh tah eta kekuatan iman cek Abi Umar bin Abi eta pan pangkat sakitu luhurna mah ditinggalkeun muka jeung aing teh kabur daripada kudu nyembah raja mending cicing di guha teu bukan naon mangkat ke depan di tengah jalan papenak jeung tukang anu punten man ari di dieu nu aya guha paling mana di Yordania ieu abdi bisa nekatkeun ieu anu asli daya 3 versi Habib Umar ge kadinya wae cacakan ulama besar cara kasebulakeun komo bangsa abdi oh guha mah di ditu perang ibadah dengan renang perang ibadahnya abdi rek ibadah di ditu di guha tunjukannya di ditu abdi ngiring tuh mana hari anjeun saha kaula menteri kita nyembah raja urang ge munggah nyembah raja ayo ngilu eta ngaranna payas tacunis tukang angon ke bade ngangsulkeun ieu binatang-binatang nu diangon yuwihkeun binatang nu diangon angkat ka guha tujuhan aya anjing nu turun digebahkeun sieuh lain sieuh nyalahan naon anjing si mangkat anjing tong ilu mangkat nu turunkeun deui si cicing anjing teh mangkat deui deui nu turunkeun deui geus 3 kali ngagebahkeun begitu disebut si tong ilu langsung anjing ngomong asyhadu alla illallah wa asyhadu anna Isa ruhullah. Anjing bisa ngomong mirip anjing jaga dina patoguha wa qalbuhum basitun zira'aihi bil wasid lawil tala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba wa qalbuhum ari anjingna ngarana kitmir najisna dicana ku Allah eta anjing jadi suci diambil najisna ku Allah dikasurgakeun ke poe kiamat di akhirat dikasurgakeun ngiring jeung Ashabul Kahfi cek ulama faza qalbun bihubbi ashabil kahfi bagja seekor anjing kalawan mencintai Ashabul Kahfi eta anjing jadi bagja asup ka surga wa kaifa asqa bihubbi alin nabi naik kumaha cilakana lamun cinta ka keluarga nabi cinta ka Ashabul Kahfi ngajadikeun sabab bagja komo cinta ka keluarga Nabi Muhammad mantap tong pipilueun benci
Kita mah yakin salah. Nah tuh naik palsu naik asli Habib urusan Habib lain urusan urang ngaribu-ribu negara tuh astagfirullahaladzim tah dokap tak guha cicing di guha istirahat capeknya sare we pas buka aya cahaya matahari udah terus kurang nih ini sabar jam we jigana setengah poe nya jigana setengah poe sapoe setengah poe cegi setengah poe cegi sapoe tapi kukupannya kunang kulitna kukupannya bari jeung kuis syukur urang teh pemuda 308 tahun sare asa sapoe 300 tahun tambahan 8 tahun tah eta kahebatan Ashabul Kahfi Abuya Bustami Pandegan nyarios kahiji lina ma'il aqli cerdas akal budak leutik titah maca ceuk Rasulullah alimu auladakum asma Ashabil Kahfi ajarkan anak kamu sekalian nama Ashabul Kahfi tah ngaran Ashabul Kahfi teh ajarkeun ka budak urang maqsalmina wa tabliho wa martunis wa nainunis wa sarubunis wa dunwanis wa paljastat yunis kitmir ceuk Rasulullah alimu auladakum ajarkeun anak maneh kabeh asma Ashabul Kahfi ngaran Ashabul Kahfi pan kita harus ajarkeun tah cek Abuya Bustami baca meh ngaji tos ngaji abdi jajati Abuya Bustami Pandegan Banten ngapungkur nu kadua jangan lancar ngalahirkeun lamun aya jelema mun aya istri ngalahirkeun hese baca 3 kali kana gelas caina gelas baca aksalmina tabliho malkinis wa nanunis wa sarubunis wa dunwanis wa palyastatus kitmir tiupkeun eutkeun bisi aya istri nu hese ngalahirkeun baca Ashabul Kahfi 3 kali atawa alam nasroh laka sadroh 3 kali atawa lau anzalna 3 kali kade sing apal bapak-bapak ge kudu apal bisi aya bapak-bapak hese ngalahirkeun nah ngalahirkeun naon eta loba tinggal dari kacapi kababang teh nya tah kababang ge hese ngalahirkeun lina ma'il aqli jang tumbuh akal supaya cerdas kadua nu hese ngalahirkeun baca katilu jangan ngajaga bisi aya tuyul cegi ibrit zaman ayeuna teh tuyul jeung cegi teu percaya tiap lemur aya nuna duit 1 juta make hektar jepret make hektar lah di jepret make paku teh nya 1 juta tuna na lomari kunci lomarina bawa besakan lomarina tungguan buat poe buka deui geus 4 poe eueuh salembar da di pasar Bojong, pasar Sawir, pasar Simpang, pasar Pleret, pasar Citeko, pasar Bedul, pasar Cikampek, pasar Bekasi, sadayana pasar Rebo pasar Jumat kabeh ka abdi ngomong tukang dagang nanti leungit duit wae ayeuna teh eta tuyul cegi kumaha ngajagana diasupkeun kana Quran haram nuna duit na Quran cegi ana tu talibin haram nuna duit di jero Quran diacak-acak ku cegi tulis Ashabul Kahfi maksalmina tabliho martunis nainunis sarubunis dunwanis paljastatunis kitmir make binah tapi binahna henteu bin Ahmad mah ima binahna jeung kiai-kiai baheula hiji pedas 3 bawang bodas 3 abdi manggaduh hiltit teh berarti musir jin menang ti guru ngomong kabeh ahli hikmat anu tingkat tinggi gaduhan dia termasuk Syekh Siro di Mekah abdi ku Syekh Siro di pasihan ieu jalan musir cik teh naon hiltit nya hiltit syukur di Indonesia ge cenah kieu hidup geun hiltit di damalna teh tina bawang bodas di ieu na teh di adonanna teh ngangge jambe ngangge ayat kursi da hatena ayat kursi teh ujungna tah jin bisa baca Quran kecuali ayat kursi tungtungna wa ya'uduhu hibduhuma wa huwa al-ghani teu bisa guru abdi boga anak buah jin teu tah maca ayat kursi tapi kan dia teu bisa itu teu bisa ieu poho
teu kuat wali yauduh. Tapi dijajah tah bawang bodas 3, jantuna dina wadah duit, bawang bodas 3, pedas 3, bubuk ukuran bubuk sorangan 3 lembar, bangsal 3, bangsal lain bangsa, aduh lihat lain bangsa tuh biar tuna bangsa 3, lain bangsa teh pare, teh tuna, teman jika bina, saya bina teman, sieun siman insyaallah cenah tara kacana. Tah hijinya abdi ngajajahkeun surat Kahfi 10 ayat. Tapi kalau sadar tiap bobo dibaca pangjaga tina fitnah dajjal. Kedua tahiyat nabi ka Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Kitabna Sarah Sulamul Munajat Syekh Nabi Banten nyarios Imam Tawus ngawajibkeun nepi ka dajjal lamun tahiyat teu nepi ka dajjal balikan deui tahiyatna teu sah salatna. Ari Imam Syafi'i mah teu nepi ka dajjal ge sah tapi ka sholawat teh unggul. Kata mah Imam Tawus kudu nepi ka fitnah masih dajjal. Nu kadua Habib Umar bin Habib nyarioskeun in awal fityatu ilal kahfi ketika pemuda-pemuda ngungsi kaguha Pakolu maka ngucap kita pemuda teh Rabbana atina min ladunka rahmah. Hei panggilan abdi pasihan abdi sadayana rahmat wa hayyi lana jeung cawiskeun ku Gusti pikeun abdi min amrina tina perkara abdi rasyada petunjuk pituduh atau kecerdasan keamanan keselamatan. Nah, jadi berkah kekuatan iman bisa tinggalkan jabatan. Jabatan sebagai menteri ditinggalkan gara-gara iman kuat, sieun kaganggu iman mantap pindah. Pindah naon tempat disebut hijrah. Urang ge sami di mana-mana hiji tempat ibadah, di mana hiji lemut ibadah, jual imah pindah ka daerah nu loba ibadahna. Abdi baheula cicing di pinggir jalan. Lamun naik salat maghrib loba nu arunin di pinggir jalan teh salat maghrib. Naik nitah teu wasa. Naik ngajak teu kawasa, lamun teu nyaran, lamun teu nitah, lamun teu ngajak doraka. Pindah abdi ka dieu tahun 85. Abdi di pinggir jalan, di Caket Asri di PLN nya. Ta Masjid Al Mustaqim teh abdi netepan ka dinya. Di pinggir jalan caket tempat parkir dinya. Tuh. Ketika naik salat maghrib tuh seueur teu salat maghrib, mangkane kudu nitah, kudu ngajak. Ari nitah jeung ngajak teu kawasa, kalasok nararamek, kalasok bararaya. Kalah sok nganggo goreng sok kalah kasok nyalitan keparugu lamun teu ngajak dosa mending pindah we hijrah ka dieu ta eta teh hijrah dina palebah teu bisa curum caram kana maksiat tong cicing didinya ceuk sulam topeng. Itu ceuk sulam topeng didinya disebutkeun kudu muparokatu teh pisah di tempat-tempat maksiat ulah nyaksian maksiat. Lamun teu bisa nyala maksiat tong cicing di tempat maksiat. Itu cek sulam topeng cekap. Jadi Ashabul Kahfi teh eta pemuda-pemuda anu imana kuat pindah di kerajaan ka guha. Tah ketika pindah di kerajaan ka guha ku Allah dibere luhur darajatna. Di antawis darajatna luhurnya nepi ka ayeuna terkenal aya dina Al-Qur'anul Karim. Nitip ijazah 10 ayat.